Dibere daek ngadoa Allahumma tawwil umri sohih jasadi wa aksir rizki. Eta teh dibere daek takos kitu tah engke bakalna panjang umur. Sebabnya anda dicoba doa eta teh kajahoan mustajabna atuh ku panjang umur. Eh bapak kolot teh daek paeh-paeh kunaon cak incuna. Nanya bakolot, udah nih coba bakolot teh muriang saeutik kecager di cager di sejen mah jaga parareh. Abah mah ngadoa ieu ngalanggeng Allahumma tawil tawil umurona wa jasadana wa aktir amwalana. Ta eta tah ngadoa eta meureun ku Allah dibuktikeun doa eta teh lantaran menta panjang umur atuh daek ngadoa eta. Ya goni ya goni ya gini. Ah dibuktikeun ku Gusti Allah sugih berarti. Tuh ya Allah ya Rabbi, lamun jelema osok ngadoa eta teh Allahumma inni as'aluka Allahumma gitu. Ah naon cara eta teh Allahumma gitu anu sulamun faqbidni ilaika ghairu maftunin fitnatan idza aradta fitnatan faqbidni ilaika ghairu maftunin ta eta. Nah, lamun osok sering ngadoa eta, nah lamun kira-kira loba fitnah dimaotan ku Gusti Allah. Sebab naon mentana ge kos kitu ieu. Ya Allah, ya urang mentak lumatak jelema nu sok ngawiridkeun doa eta teh. Idz qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aitu ahada asyara kaukaba, eta mah kadeuleuna kasep eh. Sebab eta mah doa pelet atuh kawin deui kawin deui. Rombongan nyana ngadoana eta bae. Eta eta. Ya Allah ya Rabbi, sadoa sadoana naon anu loyog ka diri sorangan eta anu bakal dibuktikeun ku Gusti Allah. Ye, nu mantak ge urang ngadoa teh sing hade. Ulah sok sambarangan ngadoa ngadoa dibuktikeun ka jeung ku. Tuh, ieu Sidina Ali ngadoa eta diulah, Sidina Abu Bakar ngadoa eta diulah. Sebab naon? Urang hirup moal bisa henteu babarengan. Ja anu teu babarengan mah hate jasad babarengan bae ka jeung kumaha ge. Jeung dititah inni ja'ilun fil ardi khalifah. Keur ngeunah-ngeunah Imam Ghazali sorangan ibadah ka Gusti Allah ditegor ku Gusti Allah. Ghazali aing nyiptakeun manusia teh pan geus aya dina Al-Qur'an inni ja'ilun fil ardi khalifah. Ai sia muncak ngomong urang mah tapi ilham kawali. Ai aing nyiptakeun si haju siana sesoranganan bae mah tuh babari teh mah kos kitu mah hirup. Ngeunaheun sia ibadah sorangan bae mah. Pikiran tuh urang lembur sia. Anu can bisaeun rukun wudu, can bisaeun rukun salat, can bisaeun muamalah. Turun maneh urukan jelema tanpa ngarobah diri maneh ka aing. Mantak di mana geus usul ilallah karak nyana nyebarkeun agama. Geus di mana nyebarkeun agamana nyana teu hayang dipuji, henteu sieun dicarekan, dicawad, kemudian teu hayang dibere, kan ngeunaheun geus jadi wali mah. Imam Syafi'i ge cek Imam Syafi'i ku ngeunaheun ibadah sorangan bae, kan ditegor ku Gusti Allah. Ai ilmu teh dititipkeun ka maneh Syafi'i, lain jang sakadar maneh sorangan, sekeliling maneh anu perlu kana ilmu. Atuh engke agama bakal kumaha cek Gusti Allah. Pan maneh teh penerus Rasulullah, Kangjeng Rasul. Di zaman Kangjeng Rasul tableg ditaluturkeunlah ku sahabat. Kangjeng Rasul teu aya sahabat anu tableg diteruskeunlah ku tabiin, tabiin sahabat maut zaman tabiin, tabiin teu aya zaman atba tabiin, terus silsilahna anu datang ke Malaysia, anu datang ke Thailand, anu datang ke Indonesia. Ieu teh aya sejarahna mun ku kula dibacakeun sejarah Islam datang ke Indonesia. Selain anu kurang dibaca di sejarah Wali Songo, oge aya sejarah-sejarah anu lain. Aya dina thoriqoh mah pembawa Islam pertama ke Indonesia dicaritakeun di zaman Kangjeng Nabina, di zaman sahabatna, di zaman tabiinna anu melejit datang ke Indonesia ka mana heula mawa agama iyalah thoriqoh. Aya datang di pemerintahan saha, di keturunan mana, lengkap di thoriqoh. Nu matak teu bisa diabaikan agama di Indonesia lantaran pada-pada ngabogaan sejarah. Jelema anu bertoriko Habib Lutfi, jelema anu bertoriko kitu Gus Dur, jelema anu bertoriko nu asli dibere sejarah-sejarahna asal usul datang ke Indonesia, pembawana saha nu pertama ka mana, lari ka mana, kumaha kumaha. Mantak geus teu bisa diabaikan di Indonesia sebab aya sejarahna. Ketika berjuang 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 datang ka kuari mun ku kula dibacakeun awal-awalna tahun-tahun lagi aya tahun-tahun atuh deuk kumaha atuh tahun pertama nu mawana ka dieu ka Indonesia saha saha ka mana heula, terus ngamuridkeun ka saha, ngamuridkeun ka saha, ngamuridkeun ka saha. Terus tahun berikutnya, tahun berikutnya, berikutnya, berikut jeung tahun-tahunan geus aya. Geus urang mah ngaji, urang mah jasa pira urang lembur, urang lembur anu pagarawean duit teu gableg, pegawaian teu boga, geus bani ngararaji we urang kieu lah geus. Jeung ngaji da ge urang mah atuh satabrang parahna we, satabrang parahna. Komo inget mah henteu nu kamari diaji. Mun ditanya naon sia, hayu nu kamari teu nyaho atuh geus geus kitu potongan lah. Ngetak meujeuhna ku Allah dikadarakakeun ya. Japohoan mah lulu ngajina atuh. Agama teh titah ditanjerkeun ku Gusti Allah. Nanjerkeun agama kudu kondusif nagarana, stabil, ulah riweuh, jang supaya memperkokoh kestabilan, kekondusifan ialah perekonomian. Jadi atuh ngadirikeun perekonomian teh termasuk kana fardu kifayah. Masya Allah. Geus bupati teh nyieun lapangan kerja teh eta teh jalan pikeun menuju surga Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi lamun bupati ti heula ka sorgana, ulah kaget, ulah kaget. Haji Pendi kaget, "Pak Zaki mau kemana?" "Saya mau ke surga." "Kok heran saya?" "Gak usah heran-heran," cek Pak Zaki. "Saya kan bupati. Situ apa?" Ya, "Nanti dulu, Pak. Kok ini jadi bupati bisa ke surga ini begini?" "Kan saya itu menciptakan lapangan kerja untuk supaya perekonomian subur. Dari perekonomian subur, sholat bisa khusyuk. Kan enak itu kiai-kiai yang sholatnya khusyuk, ustad-ustad yang sholatnya khusyuk, karena ditopang oleh perekonomian. Yang menciptakan perekonomiannya adalah saya, maka wajar kalau saya ke surganya duluan." Yeah. Udah sono lu eleh, tukang karung eleh sana lu, gua dadain lu. Kemarin lu mau ngedadain gua, sekarang lu, ya Allah. Tah iya, katijaroti ya kan secara umum di negara seperti perdagangan, nyieun pasar kan, berarti nyieun pasar, jual beli teh kan di pasar. Nyieun pasar supaya jelema babari naon kitu ngaranna muterkeun perekonomian. Oh, pasar kan hese, boga dangder ka mana ngajualna kan hese, boga toge ka mana ngajualna kan hese, boga jengkol ka mana ngajualna. Hatta pasar urang makan seputar eta doang, seputar nu kos itu jengkol gitu kan, toge, kucai. Kangkung genjer. Nah, eta kangkung genjer, nangtung nyender. Ah, moal diteruskan ku aing. Tuh. Eta pasar urang mah kan geus kitu doang dan. Tapi lamun urang nyaritakeun pasar di Amerika, boho, naon eta? Ieu jual beli pistol. Ye, senjata dijual bebas. Di urang mah HP. Nah, aya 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 naon gitu ngaranna, toko-tokona, aya kios-kiosna. Di Amerika mah pistol, senjata eta kos HP. Mantap kula teu betah ge ditu. Ya Allah, ya Rabbi. Di pasar keur secara global umum. Matak dibuka pasar global dunia. Anu Indonesia mah cak Gus Dur belum saatnya. Nanti akan banyak orang yang stres. Bener kuari karena jelema teu puguh teu karu melotot. Sebab naon atuh, boga duit ngan 500, ai dedengean jual triliunan. Ini kumaha tuh melototna tuh? Ai jelema di lembur, ai neuleuh di kota nu gareulis, deuk kumaha tuh melototna? Ye, ai sapira di lembur jual beli jengkol, sakumaha si jengkol atuh? Ai mobil, Masya Allah, keluar di keluar, melotot sia ka jeung kumaha. Lamun teu ngaji ilmu tauhid dibarengan ku tasawuf atau stres kabeh. Dan untung bae makan tasawuf kabeh, jadi aya ketenangan, tenang ngomong lagi lah dunia iya. Eta kan hasil ngaji eta. Eta ya, dunia iya loba ge bakal ditinggalkeun, padahal mah hatena mah ngahaju-haju. Ha, ha. Kan kudapan ngaji aya jawaban, lumayan lumayan teh sakitu ge ku sebab ngaji. Nah, sia sok kuda-kudakan kana dunia. Dunia mah kabeh geus diatur ku Gusti Allah, geus aya di Lauhil Mahfuzna. Geus teu kudu hararese, aya asup ka kamar nya. Ai teu kumaha menang bae tengah bulan kuru mah awakna. Pan ngomong na kumaha di Allah bae tapi kuru tah ieu. Ngaji ngan disungut doang. Ngan sakitu ge lumayan, kos ditajong Allah. Lumayan teh sakitu ge. Padahal mah di jero hatina sial. Tapi sungut mah Allah. Oh, kos wali wae pohara tuh. Lah iya. Keur carita naon kitu ngaranna secara global. Berarti kan kudu aya nu mimpin. Ndek kumaha nagara rapuhna jeung beres lamun nu mimpin. Berarti kan kudu hiji pimpinan mah. Cek Imam Ghazali, boro-boro nagara cacak-cacak kurang nyayur be hajatan, kokina aya dua moal beres sapasakan, moal beres mun teu tiis asin jasa. Sebab naon atuh ieu ngandalkeun ka ieu lah, moal nguyahan aing mah ngandalkeun ka si itu, si itu ngandalkeun ka si geus aing moal nguyahan besi kitu geus atuh ti cepret. Ju sabalikna besi si itu can nguyahan, uyahan kunyana teh si ieu sarua bae, besi si itu can nguyahan, uyahan yeuh sia jadi pabrik uyah sia. Atuh kabeh tamu si garib kunan asin gitu. Eta kokina dua moal beres. Komo nagara kudu hiji. Mentak pilih kepala negara di urang Republik Indonesia anu bisa mimpin bangsa jeung negara. Nu kabeneran di negara urang Republik Indonesia adalah Bhinneka Tunggal Ika. Banyak jalan menuju Roma. Masya Allah kan. Nah, iya nyiptakeun perekonomian supaya kondusif katijaroh. Berarti kan kudu aya menteri perpasaran. Aya menteri perpasaran. Cenah kiai mah kitu perekonomian henteu, ieu mah perpasaran bae lah. Bahasa menteri pasar. Tah mah mantri pasar mah anu sok nyekelan eta teh tas. Terus naon kana gitu? Tuh, abong sia beureunana. Dipancing kitu teh aju murudul bae. Neraka sia eta. Lah ieu. Geus ulah jauh-jauh secara rasional geus. Ieu mah di kabupaten bae tah kudu mampu bupati nyiptakeun pasar per kecamatan supaya manusia-manusia bisa tuker. Nu boga jengkol hayang duit, nu boga duit hayang jengkol, pertukeran barang jeung saman jeung harga jeung duit ngaranna pasar. Nah, anu melaku naon gitu ngaranna, kangkung, aya batur nu butuheun, bawa ka pasar. Nu boga duit hayang kangkung, nu boga kangkung hayang duit, bawa ka pasar. Kan kos kitu tah. Nu bahaya ge hayang jengkol teu boga duit, maling. Ieu nu bahaya kos kararitu tah. Atau ngandelkeun jago. Nyana nganangtung doang ngandelkeun kumis uang jago. Nah, aya barang asup, es lapor nih ketum. Waduh, eta eta neraka jahanam eta. Ya Allah, ya Rabb. Iya, iya. Nyiptakeun lapangan kerja fardu kifayah. Masya Allah. Andai kata negara teu ngurusan, maka meureun sakampung eta mah aya nu sugih, sadesa hiji mah aya nu sugih. Tah, nu sugih bertanggung jawab untuk menciptakan pasar. Artinya nyiptakeun pasar teh besi aya nu butuh duit, sia boga naon, sok ade ku aing dibeli. Ayo, sia boga barang naon? Ayo, ayo, sia boga dangder? Heueuh cenah, kula boga dangder ieu. Ka mana ngajualna? Ayo kade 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 ya, ti kilo sabaraha duit sisa kilo, ayo ku aing dibeli. Tah, eta kudu aya jelema nu kos kitu. Kudu aya nu kos kitu. Aduh cenah, kula ieu naon gitu, naon ngaranna, tani tani naon sia? Pare aja menang sabaraha? Ayo meureun 2 ton mah. Kemudian butuh duit ieu ka mana? Ayo kade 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 kade. Tah, kudu aya nu tanggung jawab tah jelema lamun nagara teu nyiptakeun pasar. Ayalah nu sugih mah. Nah, ulah kos kieu Mang, ieu waduh kula boga pare ieu aju dek dijual jahara rese setengah harga kadieukeun sia ka aing. Ayo geura, ayo setengah harga daripada ngemblek pada sia. Ayo, ayo geus atuh dah butuh ieu beunang meureunnanan 5 poe dibeli di kunyana harga normal. Cekek be beung aing ieu. Eta. Ieu kan supaya stabil. Ieu Rob. Mana deui eta keur carita pasar. Mana deui khiyatah. Khiyatah teh urang meuli mesin jahit 10 atau 20, haju urang nyieunan calana, nyieunan baju kayak dijual. Eta naon ngaranna? Konveksi. Siapa boloon? Konveksu, konveksi. Dasar bodoh, bodoh bae kau mana gua. Ya Allah, tah iya Rob. Nyiptakeun lapangan kerja, pasar, konveksi, dan lain-lain. Ya Allah, ya Rabbi, horenganan kudu eta teh. Ulah diantepkeun masyarakat susah. Paling tidak hijamah. Hijamah teh adalah nyerot getih jelema puyeng bae, aya getih kotoran, serot getih jelema eungap bae. Nah, kade sia eungap bae, kade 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 buka bajuna, buka baju ieu mah ke golok paing atuh lain seserot-serot lah. Ieu mah sadia segala golok ragaji beuh budak. Aya alatna, aya canduk bekem, aya canduk cocog. Nah, eta teh kudu latihan heula belah mana nyandukna, hijamah ngaranna. Ciptakeun supaya kondusif perekonomian, sebab li anna kiamat dunya bihadzihil asbab wa qiyamud din yatawaqqafu ala amri dunya. Ajegna nagara dunia melalui perekonomian, sementara luhurna agama tawakuf kana lurusna nagara. Geus nagara jeung agama moal bisa dipisahkeun menurut agama Islam, moal bisa dipisahkeun atuh kajeng kumaha ge. Nah, di negara demokrasi mah agama-agama, nagara-nagara, ulah disangkut pautkeun agama jeung nagara. Atuh nagara lempang masing-masing agama, nagara lempang sesuai jeung imamna. Atuh ujianana agama moal beres, tinggalin agama. Nah, iyalah urang kuari ndek yeun masjid ngabutuhkeun dana. Ai dana bisa aya lamun perekonomian stabil, berarti ciptakeun perekonomian jang ngabangun agama melalui syiar masjid. Atuh kudu perekonomianana stabil. Moal aya masjid mewah lamun henteu make duit, sedangkan duit eta jual belina stabil. Urang dek nyieun majelis taklim atau kapan eta teh kudu make duit. Cenah henteu kiai, jauh nu ditempelkeun duit sama semen tangkorak sia meureun. Dasar sia mah orang lembur. Pan eta semen teh pan make duit. Nah ya, alhamdulillah, anu nyumbang 1 juta, anu 2 juta, anu 5 juta, anu 10 juta, anu 50 juta, anu 100 juta, alhamdulillah geus ditempel-tempelkeun. Tadi cak anu encan jaing mah encan, ulah loba omong, ulah loba omong, geus bae dipenta moal sia mere moal. Ulah, geus bae kos dahar bae, anu masak-masak nu meuli rempah-rempah, nah, rempah-rempah nu ngadahar ngadahar. Ya atuh anu boga duit gak bangun atuh tukang basna nyana tanagana sanajan dibayar. Atuh ente nu henteu boga duit, henteu boga tanaga, diuk di dieu ngendong sadaekna sia. Geus hese-hese. Bawa anak incu ka dieu. Aduh, ngampar jadi dia. Kula ka dieu itu mana ye? Kupa. Ieu saya pamajikan, ieu aya anak, ieu incu. Dek naraon di dieu? Pancen cak kiai ngampar. Emang kurang itu kontrakan beak. Nah, ieu majelis. Ulah hese-hese. Nah, bisa nyieun masjid duit, bisa nyieun majlis duit, bisa nyieun pondok pesantren duit. Ai duit eta kapan kudu aya pasar jang jual beli, ojol tina materi benda kana saman kana duit, lancar perekonomian anak, lancar pembangunan, lancar perekonomian, lancar syiar agama, lancar perekonomian. Atuh ngeunaheun kan urang, urang boga duit, kemudian urang lapar, meuli sangu jeung deungeunna, dahar ku urang, dahar ku pamajikan, dahar ku anak. Dur waktu zuhur datang, kurang kan geus seubeuh, usolli fardhu zuhri, Allahu akbar, nangtungna ge kan angel setengah jam. Ku sebab jang dek naon nu dipikiran atuh, dek naon nu dipikiran atuh ya, dahar geus seubeuh, nginum jang geus, ayo ngarokok jang geus, ngopi geus, atuh geus bae kuari mah salat nu kembel, Allahu akbar, setengah jam sarokaat bae. Ieu mah ai dahar sajem, ai salat Allahu akbar, kotek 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 kotek, likum likum beres. Ai sia dahar jang naon, wallahu alam. Dahar teh jang salat. Ih, ngomong doang dahar jang ibadah, jang ibadah, ternyata teu salat. Pembohong sia. Ye, munafik doang. Besok loba culak-culak ka dieu biasa bae. Nah, iya. Geus dunia negara bisa ajeg ku perekonomian anu stabil, agama bisa lurus teger kumaha nagara urang kuari. Lamun nagara acak-acakan jam moal bisa ngaji darah riuk ieu. Urang bisa berjamaah salat eta lamun nagara acak-acakan jam moal bisa. Kakara kuari loba nu edan bae ge urang geus culak-cileuk bae salat teu husu. Kakara loba nu edan bae ge kiai geus culak-cileuk bae salatna. Budak kiai. Ieu kakara kos kieu doang, ieu kakara kos kieu digoyangkeun di nagara. Berarti kan aya dalangna, aya nu ngadanaan lah. Berarti neuk nyieun kitu riweuh. Kos kitulah politik. Kakarak geus sakieu encan perang urang geus teu husu salat sebab urang mah bersyariat, encan bertoriko-toriko acan kadanan ku hakikat. Nah, mantap ciptakeun nagara supaya tentrem, aman. Jang naon ieu? Jang supaya agama luhur dilaksanakeunana tenang. Urang kuari ngaji sadaek mah urang. Urang kitu ngayakeun syiar maulidan rajaban sadaekna urang. Karena naon agama nagarana tentrem. Ngeunaheun. Buat muludan ayo. Oh, Masya Allah di urang mah lain lalagan. Sebab naon? Nagara perekonomianana maju. Oh, nu mawa cucur, nu mawa apem, nu mawa macem-macem. Geus komo cai mata mah geus. Hei, loba jasa geus cai mah geus. Teu kawadahan bae. Nah, anu mawa-mawaan, nu mawaan-mawaan. Atuh biasa tah kos kitu mah. Ieu kan stabil, ya stabil. Ya Rabb wassadai'u wa ma tatimu bihil ma'aish jeung naon bae lapangan-lapangan kerja anu mantak jadi kasampurnaan perekonomian kahirupan. Bangsa Indonesia nyiptakeun anu leutik-leutik bae pasar betuk urang mah. Ah, di ditu aya pasar tapi eueuh deui horenganan urang Padang nyerang ka urang. Kotrek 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 geus bres eueuh kotrek kotrek eta man bisa nasa kitu doang di urang. Ai eta nu nyiptakeun nu anu boga pabrik ikan saha sugan aya si Makmun ya eueuh. Eueuh aya eta anu nyiptakeun pabrik kitu sepatu saha? Eueuh urang Indonesiaan, eueuh urang Jakartaan, urang Tangerangan, ngaranna ge urang asing cing lu. Cang lu. Aduh orang Cipondoh kos gitu mah, cing lu kemana? Cang lu kemana? Cang cing lu. Tah, ieu sepotek saha nu bogana, egle saha nu bogana. Aing mah aslina bae macan. Lain salahkeun. Tah, saha? Eta kan nyiptakeun lapangan kerja. Haju salah henteu, satungtung bisa kerja sama. Sebab naon? Nyana membutuhkan karyawan. Bangsa urang teu bisa nyieun pabrik, aya ge urang Jepang nu bisa, urang Korea nu bisa. Segaya tuh dengan perjanjian karyawana urang sekitar eta kan ngeunaheun KBG. Aya perjanjian sabara tahun, mantak di zaman Pak Harto make Pelita, pelita ke satu, pelita kedua, pelita ketiga, pelita keempat, pelita datang ke sabara sia inget ente ya. Moal tuh genep di bloon. Ya Allah, teman sarua jeung Quran ayat 35 juz bloon mah udah. Tah, ieu ciptakeun lapangan kerja nu boga pabrik pabrik pabrik. Oh, masalah. Jasarua pada neangan keuntungan stabil kan kan ngeunaheun. Nah, asal ulah dirorowot negara urang sehingga perekonomian jadi satu kejanggalan. Iya nu jadi bahaya nu dibahas ku para politikus-politikus negara urang seperti iyalah negara urang. Nah, ciptakeun lapangan kerja eta keur secara nasional. Nah, Urang kuari di imah tangga supaya stabil rumah tangga, pamajikan urang, urang anak, berarti kan kudu ditunjang ku perekonomian. Loba awewe anu datang ka kaula, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Eh, naon, Neng?" "Kula mah yang pepegatan bae jeung salaki." "Emang kunaon, geus boga anak sabaraha, Neng?" "Boga anak tilu." "Pan boga anak tilu yang pepegatan teu bogoh tanaon?" "Ayo bogoh mau bogoh," ceuk kiai, "tapi ieu salaki ngarengkol bae." Aju ngarengkol bae, jualeun aya atuh, jualeun geus beak cenah. Kuari tetep bae ngarengkol, teu daek dagang, teu daek usaha, teu daek tani, hayang ngadahar nangkeup, dahar nangkeup bae. Ulah disebut atuh nangkeup, Neng. Abeh jelas cenah kiai. Heuh, siapa laporan jeung nangkeup-nangkeup nah. Tah ieu lalaki teh ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Awewe mah cicing di imah, ngurusan imah tangga, anak urusan, ketika aya nu deuk dipasak pasak, eta lah ngurusan beberes sasapu. Nah, ieu ieu pamajikan teh ngurusan imah tangga, nu mencarina lalaki. Geus atuh dagang salaki, laporan salaki, "Alhamdulillah, Neng, tah wa ieu mah boga keuntungan 10 juta." Masya Allah, asana kula tambah cinta ka kakak tah. Tapi ngeunah, ya Allah ya Rabbi. Menang usaha deui, menang seminggu tah 10 juta deui, ya Allah ya Rabbi. Menang setahun tah kumpul kedai kumpul, Masya Allah. Menang 2 tahun tah ieu hasil dagang teh, tah ieu mah cilian tah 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 tah. Oh, ieu mah anak nu ti bojong ieu. Atuh masalah. Ieu masalah tuh salaki teh ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Anu usaha salaki, hasil usaha nyieun imah salaki, hasil usaha meuli mobil salaki. Atuh kuari salaki yang nyandu masa teu meunang. Mun kitu mah nu usahana awewe haju hayang nyandu karak, cintrek ceulina. Atuh mah lalaki anu usaha segala rupa, nang nyieun imah nang salaki, mobil nang salaki, meuli sawah nang salaki. Wajar atuh nyandu. Ih, sok sambarangan bae. Ya Allah, ieu mah urang nu meuli imah, urang nu nyieun imah, tapi urang deuk asup ka dinya urang sieun, tolol teu urang. Aduh, aing deuk asup ka imah, ini imah saha? Cak urang sorangan isi imah saha ieu? Aing di hareupeun imah ngageter-geter. Masya Allah, alabatan panglima perang pabajikan. Tah, lamun aya kos kitu ragap diri urang, aing si lalaki tah lain. Ragap ka handap peler aya eueuh ieu. Ya Allah, ya Rabbi. Masya Allah. Aja sia ngomong ka aing cenah kiai henteu, ulah ngomong kitu sia. Tah produksi masing-masing. Aing mah mere jalan doang. Je atuh kiai ge henteu mah kami moal. Lebah kos kitu mah ulah nyedekeun ka kiai. Atuh lamun aing nyandung bedol. Geus aya nu nungguan bae kiai ira cenah nyandung. Ye sih batu nyaho bae. Masya Allah Karina. Ieu perekonomian ieu. Ulah disangka perekonomian teh itu diantepkeun teh teu doraka. Ngantepkeun perekonomian bupati teu gurusan tentang pasar sehingga perekonomian henteu stabil. Di akhirat bakal ditanya. Sebab bakal mandeg. Infrastruktur bakal mandeg, musola masjid bakal mandeg, pondok pesantren bakal mandeg, jelema pengajian-pengajian bakal mandeg, agama moal bersiar, maulidan, rajaban, eta kan kudu ditopang ku perekonomian anu stabil, nyiptakeun perekonomian fardu kifayah, teu kudu kabehan, geus sakecamatan saurang ge, alhamdulillah ciptakeun ku bupati sebagai kepala wilayah DT 2 kabupaten. Nah, lamun henteu urusan nu sugih kudu nyiptakeun pasar, lamun sugih ngantep sehingga jelema loba kesulitan. Tina kesulitan eta. agama bakal hancur, nah ieu bakal kakenaan ku doraka kabehan. Ya Allah ya Rabb. Mantap pernah terjadi doa Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ngadoa, Allahumma la tuhawini ila ahadin min khalqik. Mun bahasa urang mah, ya Allah, muga be Gusti ulah ngabutuhkeun ka abdi ka makhluk-makhluk Gusti, ka salah saurang ti makhluk-makhluk Gusti. Gusti muga ulah ngabutuhkeun diri abdi ka makhluk-makhluk, sarua jeung kitu abdi ka Gusti bae. Kos bagus eta doa. Cek Kanjeng Nabi, la taqul hakaza, ulah ngomong kitu Ali, ulah ngadoa kos kitu. Laisa min ahadin illa wa huwa muhtajun ilan nas. Eueuh hiji jelema kecuali ngabutuhkeun ka jelema aja kabeh ge. Eueuh nu teu bisa ngabutuhkeun, wabeh jelema butuh ka jelema. Justru dengan ayana cacampuran jeung jelema, urang bisa ngalep manfaat, baik manfaat dunia maupun manfaat akhirat. Ih, hirup teu bisa sorangan Ali. Cek Kanjeng Nabi kos kitu, sok doa kos kitu. Cek si Ali pakai fakulu abdi kudu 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 kumaha atuh ngadoa? Ya, cek Kanjeng Nabi, Allahumma la tuhawizni ila syirari khalqik. Itu atuh ngadoana. Ya Allah, muga Gusti ulah ngabutuhkeun ka abdi ka nu garoreng na makhluk Gusti. Eta nu garoreng karak sia-sia keur nu bagus lah moal bisa. Sok geura deuk kumaha hirup bisa sorangan ja moal bisa kajen ku kumaha ge. Kulantaran teu bisa hirup sorangan, ulah ngadoa la tuhawwijni ila ahadin min khalqik. Abdi mah ulah dibutuhkeun ka salah seorang saurang-saurang oge ka makhluk Gusti, ulah moal bisa. Urang hirup butuh dahar sanajan teu usaha, berarti kan kudu aya batur nu usaha. Urang hirup kajen ku kumaha ge ngabutuhkeun pendamping, kudu boga pamajikan. Eta kan manusia ngaranna, ai boga pamajikan, urang kuat teu dahar ai pamajikan. Urang mah kuat di sapoe-sapoe ge teu dahar ai pamajikan mah kapan nya gede pamajikanan. Ih, timbanganana ge mah kisah kita setengah sabeca sorangan ge teu mahi. Kan eta sapoena dahar kudu sabaraha. Ya urang mah dahar teh alah cacomot cacomot setengah piring, pamajikan mah saleter setengah. Eta saisuk encan sore, encan sore abongan saha nu lintuh kitu tuh. Tah eta sampai 4 liter jang nyana doang. Hayu ku sia pikiran. Ci eta kakarak beasna doang. Encan nyana mah kotok hihijian di dah. Lah eta lamun pamajikan rampus kos kitu nu tanggung jawab sak masalah hati. Nah, urang teu bisa hirup sorangan, urang teu dahar, pamajikan mah butuh dahar, urang teh teu kudu sare dina kasur, pamajikan mah kudu make elap, make kayak make ampar, make kasur. Urang mah geus bisa ye, kajian kumaha ge lah teu kudu make sabun, teu kudu make, pamajikan mah kudu make sabun. Ari eta pan sabun, sikat, odol, pan kudu dibeli, nu tanggung jawab kan kudu salaki. Ji teu bisa kajian kumaha ge tetep bae, kudu bae melalui orang lain. Nah, eta teh perekonomian teu bisa mengabaikan anu sejen. Mata lamun aya jelema ngabaikan anu sejen, Gusti Allah bakalna dicabut kanikmatan hirupna. Sebab naon? Nyusahkeun ka nu sejen. Urang boga kitu duit kembangkeun supaya makmur. Urang teu boga tapi boga ilmu, kembangkeun ilmu. Masya Allah, ulah disangka urang boga ilmu kemudian dibikin ka batur teh haju mangfaat kemudian teu karasa ke di akhirat. Ih, teu karasa. Urang boga ilmu nyeun kitu apem ngaji, ngaji eta nyieun kos kitu naon apem kula atuh pagahan, hayu pagahan ieu tah ieu nya ieu naon kadang-kadang beas sakitu emang apem beas geus ulah loba omong sia ieu gulana sakitu. Eh meureun tarigu geus ieu mah tina beas mah apem beas Siapa suka nggak mah aing ngamuridkeun jadi murid kudu nurut. Engke bakal lah jadi ulah bakal bakal atuh turkeun si aing geus atuh. Tah ieu gulana sakitu nya, ieu salam kan make salam ulah loba ngomong. Menyapa make salam? Ih, sereh segala. Nyana lagi bingung bakal jadi naon cenah ieu. Ayo guys, aduk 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 mixer. Has, aduh kumaha pais. Pais. Jadilah set deh. Hasil tidak ngaguru bisa nyana kan nyeun apem kuari dikembangkeun kan ku nyana set leletikan ka pasar kan gedean. Masya Allah tina nyieun apem kuari geus kajieun imah, kuari geus dijieun kendaraan. Mang Haji na nu tadi mere ilmu nyieun apem maot nyana nyana terus ngadagangkeun. Ieu keur carita perekonomian ieu lantaran fardu kifayah aya manfaatna geus maot ngocor bae. Masya Allah Bang Haji anu nyi anu ngawurukan apem teh di jero kuburan beseungit apem amat. Aduh budak-budak kurang salam ya. Ya Allah ya Rabbi, ulah nyumputkeun ilmu wala taktumu teu meunang aranjeun kabeh nyumputkeun al ilma kana ilmu. Ulah sumput-sumput tah, ulah-ulah ilmu rukun wudu, rukun salat, rukun jual beli perekonomian eta mah kobo eta kiai bahkan ngan sakadar praktek doang di majelis taklim ya. Jual beli siro ieu ngaranna mata bihil ma'is di antarana itu kal bai'i wasyira wal harasah. Nah jual beli kiai mangan sakadar teori doang kapan di meja jual beli ya, iya pembeli mohon, iya penjual ya, barangna kudu kadeuleu. Nah kemudian kitu kudu tarima meuli tarima ngajual gojreng ya, eta kan ngaranna sah nu kos kitu ngaranna make ijab jeung qabul praktek. Eta kan carita carita di pengajian di majelis taklim di mimbar urang kuari sebagai pelaku nah di lapangan. Oh iya hasil ngaji, hasil ngaji praktekeun ku urang tah sarua ieu ge ieu komo ieu mah nyieun apem lain lalakah kabeli anu kabeli anu kabeli anu mangfaat pamajikan anak bisa masantren, pamai anak bisa masantren bisa nyaho hasil tina ilmu nyieun apem. Eta nu mere elmuna geus jadi tulang belulang di jero masih keneh ngambeu serehna we seungit jagana seungit tuh kan. Masya Allah dah ieu ilmu nu mangfaat beda jeung ilmu main koprok ya. Bapana tukang main koprok, anakna haju mimilu. Geus maot bapana gitu, anakna teh keur tadi nama dilarang kan biasa kolot baheula mah kos kitu. Geus di abah bae main koprok masih ulah kan gitu, biasa kolot baheula mah kan gitu kolot baheula mah. Geus jawara teh abah bae sih ulah tadi gaji eta kolot tuh hebat eta. Ieu mah lain, abah wasiat koprok teruskeun. So tolol kolot wasiat kos gitu. Besi kurang gede tuh di luhur labarian gede. Itu mah sogo gede kieu eta anakna teh naon ngaranna? Naon ngaranna nu anakna teh nu paranti? Ngomong atuh sia. Naon? Tuh nyaho ada aduh. Berarti ieu bandar budak ya. Tah lamun teh diwasiatan mah henteu. Urang kuari ngawurukan anak kita salat, kita puasa, kita zakat, kemudian urangna maot, anak kurang ngalaksanakeun ilmu menang ti urang, urangna geus aya di jero kubur ngocor terus ke jero kubur ilmin yuntafa'u bi lain lalagaan. Masya Allah karim. Nah kuari ilmu judi, ilmu judi diwasiatkeun sing ada tah ieu nya. Ieu nu kos kieu tah anu anu ieu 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 dadu ieu nu hiji ieu naon tah nu hiji ngaranna tah aya ngaranan kan nu dua nu tilu nu opat tah nu genep atuh sarua eta mah jeung gaplek kos kitu mah ya tah nu hiji nu itu tah tah kos kitu tah tah kieu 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 kieu. Ah geus sia amalkeun ilmu ti abahnya. Haji ya abah nu maot nyana ngoprok kok bru. Ah. Atuh abahna meunang di jero kubur. Ya Allah, budak sia bae. Aing ditakolan ku dadu ku sia. Araraya. Tapi lamun dilarang teu, anakna dilarang ulah, kemudian main bae, anakna main bae terus, apa henteu, sebab teu ngawasiatan. Dah kos kitulah keur carita tentang ilmu. Nah iya, Sidina Ali ngadoa, Allahumma la tuhawiji ila ahadin min khalq, dilarang. Ulah kitu ngadoana, Allahumma la tuhawiji ila syirari khalqi. Ya Allah, muga Gusti ulah ngabutuhkeun kabi ka makhluk-makhluk anu garoreng. Kitu bae. Teh kultu cek Sidina Ali, ya Rasulullah, wa man syarru khalqi? Ai jelema nu panggoreng-gorengna saha emang? Makhluk Allah nu panggorengna saha sehingga kula ditita menghindar ti makhluk nu goreng, saha pang nu goreng? Qala cek Kangjeng Nabi, alladzina idza utu aminu wa idza muni'u abu. Panggoreng-gorengna makhluk Allah mah di mana dibere cicing tur aman ngadoakeun, di mana teu dibere ngocoprak. Tah eta nu kitu panggoreng-gorengna manusia kos. Sok ge jelema cicing di pasar, wow, ngandalkeun kumis, ngandalkeun kumis, dibere bae ku urang, tenang, ada saya, ada saya, udah. Tapi lamun oh teu dibere jana, bangsat sia, ini wilayah siapa, bangsat lu, anak buah narita paling sia. Tah eta jelema panggoreng-gorengna jelema eta. Atawa atawa nu sok di pengkolan teh, pengkolan kadeleuna mah sederhana eta, trit trit, dibere bae kurang, ah, makasih Pak Haji. Teh dibere bae kurang, baledeg sia. Eueuh, tapi di Cilongok eueuh, Cilongok eueuh tah eueuh. Cikupa, Balaraja, SPT aya eta kos sekarang. Eta sederhana jelema. Mau priwit doang ya. Dibere bae, ah, makasih Pak Haji, makasih, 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 udah aman, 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 aman. Teu dibere bae, bau budak. Awas lu, kesini lagi awas. Gua paku bannya ntar. Eta jelema kos kitu panggoreng-gorengna jelema. Mun hayang nyaho panggoreng-gorengna makhluk Allah. Kiai ngariung lamun dibere berkat, aduh uh, teu dibere berkat teh teh. Ah, eta kiai ge goblok teh, kiai panggoreng-gorengna kiai eta kos kitu. Kiai eta Masya Allah, lamun dibere amplop gede we, waduh, atur nuhun, atur nuhun. Kita bareng-bareng nanti di sorga ya. Kos bapak kolot bete sorga. Ya Allah, tadi bere bae, waduh, geus ngomongkeun bae budak, ulah deui deui diondang ka dinya. Meuh gara beling tah mah. Kiai bloon eta nu kos. Kiai bloon, aya nu lain kiai mah geus leuwih ti heula bloon eta mah. Masya Allah, ieu mah ngariung nu di deuleu berkatna bae. Asal dibere berkat bae, bo ngomong ge pohara jasa ngalem bae, Masya Allah, tah mah eueuh deui pang bager-bager mangaji eta mah, hei tah mah bager jasa. Giliran teu dibere berkat bau tah mah kiai aja tolol jasa. Moal kebal tah mah umur lagi goblok. Teh eta mah goreng-goreng da jelema eta kos kitu. Ya Allah, ya Rabbi Karim. Ih, cek anjing Nabi eta mah deuk saha bae eta mah, deuk jawara ke. Kan ai jawara baheula mah lain kos kitu, jawara kos kitu mah. Jawara baheula mah kan hebat. Jawara baheula mah aya huru-hara, eh saha eta? Hah? Teu nyaho aya aing meureun ieu. Ieu aing sahibul wilayah. Masya Allah, teh si budak. Bakal eta budak. Tanya si orang mana? Orang anu. Anak buah sia, anak buah bejakeun ka bapak buah sia. Ulah sok ngaganggu lembur ieu. Dibere duit henteu butuh aing mah duit sakitu mah geus teu butuh. Bawa geus ku sia ka ditu kabeh. Wah, awas ya ulah deui deui. Teh eta jawara baheula mah kos kitu bisa disogok baheula. Mantak sararieuneun ka jawara ge. Sararieuneun, Masya Allah. Guru ya guru guru guru. Guru kula leutik ya, guru Pak Hasan baheula teh. Abah bae ge endek zakat fitrah ka guru sia bae ka ditu guru sakola. Sebab lamun guruna tilo korupsi, tilo ngomongkeun. Pantes yang nama dibere zakat teh, pantes ngabring murid teh ka ditu ngazarakat fitrah. Ya Allah ya Rabbi, atuh kan guru kuari mah, guru kuari mah kan, guru kuari mah kan kan Lu ngomong naon cenah kieu geus loba harese ngomong aing, harese ngomong aing, ja kiai ge bloon kabeh atuh komo guru sakola. Ya Allah ya tah ieu cek Kanjeng Nabi, alladzina idza utu amin wa idza muni'u abu. Jelema di mana dibere aman, ngamankeun nya nama, di mana teh dibere nyawat ngabahayakeun. Tah eta jelema nu pangjahat-jahatna jelema eta, anggoreng-goreng jelema tidak terkecuali apakah eta jawara, apakah eta kokolot, apakah eta pamarentah, apakah eta kiai, asal dibere aman ngamankeun, teu dibere nyarekanan ngabahayakeun. Eta panggoreng-goreng jelema. Masya Allah atuh kitu kabehan jak kuari mah kade, kitu kabehan jak kuari mah, jak ulama geus puguh ieu mah di luar kakiaian mah, kiai ge kos itu nya. Heuh, cek ulama kiai ge komo di partai mah, kiai di partai eueuh nu lillahi ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar kabira. Kuari mah kiai di partai, di organisasi emang aya nu ikhlas nya? Ya Allah, dibere aman, teu dibere cilaka, dibere ngamankeun, teu dibere ngabahayakeun. Panggoreng-goreng jelema eta. Allah karim, Masya Allah. Nu mantak lamun bupati boga anak buahna teh jala lujur atuh ngeunaheun ka bupatina ge, lantaran ku jujur makan bakal araraman birokrasi teh ngarareunaheun dek gerak di nagara teh di bidang proyek jujur jeung adil atuh proyek teh kapan lancar, moal tersendat-sendat. Di bidang pembangunan atuh bakal lancar, di bidang pendidikan bakal lancar, di bidang perpasaran perekonomian bakal lancar. Geus ngeunaheun kabeh lamun jala lujur mah nagara bakal aman. Ulah mikiran nasional, sakabupaten heulanan dijadikan kabupaten percontohan sadunia. Buh, pohara namur ngeunaheun. Tah ieu perekonomian. Nah, lamun jelemana ulah cara tadi, dibere bisa aman tur ngamankeun, teu dibere bakal cilaka tur nyilakakeun. Eta panggoreng-goreng di jelema. Aduh. Sida Abu Bakar ngadoa, Allahumma inni as'aluka sabra. Ya Allah, abdi nyuhunkeun ka Gusti, moga Gusti mere sabar. Cek Kanjeng Nabi, sa'altallahal bala. Abu Bakar, anjeun teh geus menta bala teh. Ulah kos kitu, pasal fasalhul afiyah. Geus bae menta mah al afiyah. Allahumma inni as'aluka al afwa wal afiyah wal mu'afata daimah fid dini wad dunya wal akhirah. Al afwa wal afiyah. Di jerona geus aya kasobaran-kasobaran, katawakalan-katawakalan. Kangjeng Nabi mamere doa sakali di jerona muatanana pohara. Lamun ente Abu Bakar, cek Kangjeng Nabi, menta dibere sabar, hayang dibuktikan engke Allah bakal ngabuktikeun dibere cocoba. Berarti lantaran geus menta sabar, sabar moal kanyahoan sabar jeung teu sabarna lamun henteu dicoba. Ku Gusti Allah bakal dicoba engke kakara kanyahoan sabarna kuat henteu dibere bala. Ulah sok menta kos kitu, geus doa mah, Allahumma inna nas'alukal afwa wal afiyah wal mu'afata daimah fid dini wad dunya wal akhirah. Kanjeng Nabi mere kos kitu. Madak urang osok belajar anti orai, pawang orai. Nah, eta teh mun aya orai diulinkeun ku urang, dicakip, dicocot teu nanaon. Nah, eta urang belajar kos kitu engkena bakal loba orai. Sebab moal kanyahoan hebatna anti orai lamun teu didegeng orai. Jelema bakal kaget sebab naon, loba orai-orai di dinya. Asal aya jelema bisa bae jadi pawang orai di lembur eta orai, bah, ambalaya orai leutik, orai setengah gede, orai gede bakal daratang. Sebab naon, aya nu boga anti orai. Cek Kanjeng Nabi, ulah kos kitulah, malingan ge geus bae urang mah menta salamet bae ka Gusti Allah. Nah, lamun jelema belajar pencak engke ge bakal aya musuhna. Sebab moal kanyahoan hebatna boga pencak lamun henteu kanyahoan, lamun teu dimusuhan. Lamun urang belajar pencak hebat, ah, kan? Karena anu boga pencak mah diukna ge moal sila moal geus kieu bae. Nyana pikiranana besi di dia kieu, besi di dia kieu, besi di dia kieu. Eta boga pencak tilok nyana tilok sila nyana mah. Tilok geus kieu. Nganggang mah nganggang. Nganggang teu meunang ku guruna ge teu meunang kieu. Lamun aja mah boga pencak masih kena diukna sila. Dah, can tamat mah. Bencana can tamat. Yeay. Tuh nu eta. Nah, lamun geus belajar pencak, satu ketika engke bakal aya nu nyoba. Bakal aya nu nyoba. Sebab lamun moal kanyahoan pencana hebat lamun henteu kadeuleu dicoba. Jehe. Nah, mulai geus aya intik-intik di lembur teh aya warga anyar nang tangan kanyana. Hareudang aing mah. Emang geus kebel ieu. Teu dicoba-coba meureun ieu meureun hasil 20 tahun ka tukang aing belajar. Baheula di Bogor bari dagang salak. Ieu meureunanan kajian kumaha ayo. Mulai lantaran boga pencak aya. Urang geus bae Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyah Gusti minta salamet bae lah. Abdi mah minta salamet bae. Masya Allah babari Kangjeng Nabi mah ulah sok macem-macem. Kecuali memang dek dipersiapkeun jang perang di negara anu henteu kondusif. Tentara kudu tambah tentara mah. Tentara mah tambah geus kudu gagah jasa lantaran musuhna santero. Nek nyerang ke negara urang kan tentara. Lamun Amerika nyerang, bah tentara kan nu dihareup. Lamun Cina nyerang tentara kan nu dihareup. Korea nyerang tentara, Jepang nyerang tentara. Terus tentara mah kudu latihan unggal poe minimal jambu-jambu asak bae mah. Ya. Penyekan. Eta minimal eta. Masya Allah. Nah, iyalah Sida Abu Bakar Siddiq ngadoa ka kuping ku Kangjeng Nabi, Allahumma inni as'aluka sabra. Ulah gitu cek Kangjeng Nabi, ulah geus bae Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyah wal mu'afata daim. Masih keneh loba-loba itu naon ngaranna doa-doa nu dilarang ku Kangjeng Nabi. Majak lamun jelema dibere daek ngadoa Allahumma tawwil umri sohih jasadi wa aktsir rizki, eta teh dibere daek takos kitu tah engke bakalna panjang umur. Sebabnya anda dicoba doa eta teh kajahoan mustajabna atau ku panjang umur. Bapak kolot teh teu daek paeh-paeh kunaon cak incuna nanya bakolot udah nih coba bakolot teh buriang saeutik ke cageri cageri sejen mah jaga parareh. Abah mah ngadoa ieu ngalanggeng Allahumma tawil tawil umurona sohi jasadana wa aktir amwalana. Tah eta tah ngadoa eta meureun ku Allah dibuktikeun doa eta teh lantaran menta panjang umur atuh daek ngadoa eta. Okos jelema dek dibere sugih daek tah maca ya ghaniyu ya ghaniyu ya ghaninu. Ya goni ya goni ya gini. Ah, dibuktikan ku Gusti Allah sugih berarti. Tuh. Ya Allah ya Rabbi, lamun jelema sok ngadoa eta teh Allahumma inni as'aluka Allahumma gitu. Ah, naon cara eta teh Allahumma gitu anu sulamun faqbidni ilaika ghairu maftunin fitnatan. Idza aradta fitnatan faqbidni ilaika ghairu maftunin ta eta. Nah, lamun osok sering ngadoa eta, nah lamun kira-kira loba fitnah dimaotan ku Gusti Allah. Sebab naon mentana ge kos kitu ieu. Ya Allah, ya urang mentak lumatak jelema nu sok ngawiridkeun doa eta teh. Idz qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aitu ahada asyara kaukaba, eta mah kadeuleuna kasep eh. Sebab eta mah doa pelet atuh kawin deui kawin deui. Rombongan nyana ngadoana eta bae. Eta eta. Ya Allah ya Rabbi, sadoa sadoana naon anu loyog ka diri sorangan eta anu bakal dibuktikeun ku Gusti Allah. Ye, mantap ge urang ngadoa teh sing hade. Ulah sok sambarangan ngadoa-ngadoa dibuktikeun ka jeung ku. Tuh, ieu Sidina Ali ngadoa eta diulah, Sidina Abu Bakar ngadoa eta diulah. Sebab naon? Urang hirup moal bisa henteu babarengan. Ja anu teu babarengan mah hate jasad babarengan bae ka jeung kumaha. Jeung dititah inni ja'ilun fil ardi khalifah. Keur ngeunah-ngeunah Imam Ghazali sorangan ibadah ka Gusti Allah ditegor ku Gusti Allah. Ghazali, aing menyiencap nyiptakeun manusia teh pan geus aya dina Al-Qur'an inni ja'ilun fil ardi khalifah. Ai sia ngucap ngomong urang mah tapi ilham kawali. Ai aing nyiptakeun si Haji siana sesoranganan bae mah tuh babari teh mah kos kitu mah hirup. Ngeunaheun sia ibadah sorangan bae mah. Pikiran tuh urang lembur sia. Anu can bisaeun rukun wudu, can bisaeun rukun salat, can bisaeun muamalah. Turun maneh urukan jelema tanpa ngarobah diri maneh ka aing. Mantak di mana geus usul ilallah karak nyana nyebarkeun agama. Geus di mana nyebarkeun agamana nyana teu hayang dipuji, henteu sieun dicarekan, dicawad, kemudian teu hayang dibere, kan ngeunaheun geus jadi wali mah. Imam Syafi'i ge cek Imam Syafi'i ku ngeunaheun ibadah sorangan bae, kan ditegor ku Gusti Allah. Ai ilmu teh dititipkeun ka maneh Syafi'i, lain jang sakadar maneh sorangan, sekeliling maneh anu perlu kana ilmu. Atuh engke agama bakal kumaha cek Gusti Allah. Pan maneh teh penerus Rasulullah, Kangjeng Rasul di zaman Kangjeng Rasul tableg ditaluturkeunlah ku sahabat. Kangjeng Rasul teh aya sahabat anu tableg diteruskeunlah ku tabiin, tabiin sahabat maut zaman tabiin, tabiin teu aya zaman atba tabiin, terus silsilahna anu datang ke Malaysia, anu datang ke Thailand, anu datang ke Indonesia. Ieu teh aya sejarahna mun ku kula dibacakeun sejarah Islam datang ke Indonesia. Selain anu kurang dibaca di sejarah Wali Songo, oge aya sejarah-sejarah anu lain. Aya dina thoriqoh mah pembawa Islam pertama ke Indonesia dicaritakeun di zaman Kangjeng Nabi na, di zaman sahabatna, di zaman tabiinna anu melejit datang ke Indonesia ka mana heula mawa agama iyalah thoriqoh. Aya datang di pemerintahan saha, di keturunan mana, lengkap di thoriqoh. Anu mantak teu bisa diabaikan agama di Indonesia lantaran pada-pada ngabogaan sejarah. Jelema anu berthoriqoh Habib Lutfi, jelema anu berthoriqoh kitu Gus Dur, jelema anu berthoriqoh nu asli dibere sejarah-sejarahna asal usul datang ke Indonesia, pembawana saha nu pertama ka mana, lari ka mana, kumaha kumaha. Mantak geus teu bisa diabaikan di Indonesia sebab aya sejarahna. Ketika berjuang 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 datang ka kuari mun ku kula dibacakeun awal-awalna tahun-tahun ge aya tahun-tahun atuh deuk kumaha atuh tahun pertama nu mawana ka dieu ka Indonesia saha saha ka mana heula, terus ngamuridkeun ka saha, ngamuridkeun ka saha, ngamuridkeun ka saha, terus tahun berikutna, tahun berikutna, berikutna, berikut jeung tahun-tahunan geus aya nu mantak anu teu boga silsilah moal kuat nyebarkeun agama. Sebab naon? Sebab nyana kebeleugiteun obor. Mantak loba tah di pasar Kemis mah haju nyarieun obor nyana teh. Cek kiai ge ulah leungiteun obor cek nyana teh. Ieu bae aya obor makan ngeunaheun urang cararaang bloon teh mah di jelema. Tah eta mah obor eta ge tuh masalah. Tah ieu aya sejarah-sejarahna. Ngan geus teu kudu dibacakeun, dilanjut-lanjutkeun bae geus di Jawa Timur ke saha, Jawa Tengah ke saha, di Banten ke saha aya. Sebab titipan-titipan nu kitu mah teu sambarangan dititipkeun. Oke, ketika darurat pengembangan-pengembangan anak karak dibukakeun ke jelema anu bisa mawaan. Sebab baheula lagi kan urang lamun ngadongengkeun tentang wasiat, wasiat nagara sing hade yeuh dititipkeun kapan ka sapi, sapi teu kuat dititipkeun kapan ka kebo, kebo ge teu kuat dititipkeun kapan ka anjing, anjing teu kuat dititipkeun ka embe, embe ge teu kuat dititipkeun ka ucing, ucing teu kuat dititipkeun ka beurit. Tenang cak beurit teh disimpen di luhur tek bae. Asal ditanya aya beurit, aya. Beurit kumaha surat wasiat teh? Aya, tenang. Begitu perekonomian tah nyaritakeun perekonomian, perekonomian macet eueuh dahareun beurit teh beurit. Nah, orang aya surat wasiat. Iya, surat wasiat teh didahar ku beurit. Begitu ditanyakeun ku mau. Coba surat wasiat teh ka mana sapi? Engke ke ka kebo, kebo nanyakeun deui ka gitu naon ngaranna ka anjing. Anjing nanyakeun ka embe, embe nanyakeun, berbacakeun ka beurit. Cak beurit teh ludes. Ka mana? Lah hampura aja perekonomian macet cek jana teh. Atuh surat wasiat didahar, goblok teu geus sia mah. Nah, atuh beurit diudag ku itu ku ucing, ucing diudag ku anjing, anjing diudag terus saya udag-udag. Tadi datang ka kuari tah lamun aya ucing beurit. Ne ucing neuleuh beurit diudag eta teh lain ngudag naon nanyakeun surat wasiat. Goblok cek ucing teh sia. Nah. Nanyakeun surat didahar geus. Tah ulah sampekeun ka kitu. Surat wasiat teh ulah sampekeun ka cara dibikeun ka beurit. Bea ku beurit mah. Ieu surat wasiat nagara teh ieu Supersemar nagara dan lain-lain sebagainya. Ulah dititipkeun ka model tipe beurit lantaran bakal acak-acakan. Kudu anu rapi, cara kuari kan rapi, tentrem ngeunaheun urang turun temurun ti Pak Harto, kemudian Pak Bung Karno ka Pak Harto, kemudian terus turun ka Habibie. Habibie ge sakitu ge teu ngadahar surat wasiat. Alhamdulillah ngan haju ngajengkang ka ditu nya. Terus bikin ka Gus, surat wasiat negara nya anu make Bhinneka Tunggal Ika eta surat wasiat negara. Pancasila, satu ketuhanan yang Maha Esa, dua kemanusiaan yang adil dan beradab. Geus satungtung di negara urang beragama asup ke surat wasiat eta. Ketika komunis eueuh undang-undangna di Pancasila. Nah, berarti ieu sing hade ketika Lenin eueuh undang-undangna dirinya, ketika Marxis eueuh dirinya, ketika naon deui? Tuh, siapa macet kan geus eta dan lain-lain sebagai anu teu beragama eueuh undang-undang surat wasiatna cekelan besi engke hanas cekelan surat wasiat tetapi di luar kewasiatan asup ieu kan bahaya. Ditanyakeun ai surat wasiat ke mana? Udah dicaplok kan bahaya. Nah, ieu kuari kan beurit teh kuari mah asup ka imah. Baheula mah beurit teh sandal urang lumpat. Kuari mah ngarendeng jeung urang beurit. Nyagol teh eta beurit. Tanya, hei beurit, kunaon sih sia wani amat? Dia sia ge beurit. Aing mantak wani ge atuh sia ge beurit ieu. Henteu aing mah nu beurit mah tuh di kampung pondok eta mah rajana cek raja beurit. Aing ge nyaho tah mah geus musyawarah kabeh ge geus ditetepkeun di MPR kami bahwa eta raja beurit. Tah ieu. Jadi urang geus bareng kuari mah jeung beurit teh. Ya Allah ya Rabb. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Orenganan nyiptakeun lapangan kerja supaya perekonomian stabil fardu kifayah. Aya nu nyiptakeun nu sejen teu doraka, oh nu nyiptakeun sehingga perekonomian terkatung-katung kacrut doraka kabehan komo datang ka hese dahar hese nginum mah. Itu kene nyiptakeun mata timu bihil mais supaya perekonomian kehidupan di sebuah desa, di sebuah kabupaten, sebuah provinsi, negara supaya sempurna kondusif kudu diciptakeun. Aya nu nyiptakeun selesai kabeh, eueuh nu nyiptakeun doraka kabehan. Daripada hese-hese geus bae milih kepala negara supaya nyana nyiptakeun lapangan kerja. Ja aya menteri-menteri na, boh, untuk dalam jeung luar negeri geus aya menteri-menteri luar negeri, dalam negeri. Untuk mengurus kelautan aya menteri kelautan, untuk mengurusi tentang perekonomian aya menteri perekonomian, untuk transportasi aya perekonomian, menteri-menteri dan lain-lain sebagainya. Geus cukup di negara teh, asal tinggal ngalaksanakeunana bae sesuai jeung aturanna. Jawabus salam, wallahu a'lam.